ngeunaan poe ngumpulkeun Gusti Allah kamaranehna. Lamun yahsyuru eta aya nu ngangge ya, aya nu ngangge nun, qiraatna tiasa dua, tiasa yahsyuru tiasa nahsyuru ya. Dina kitab dirinya ngangge nun ngangge ya, nun aya nu ngangge ya ya, dua nana leres telepat dua nana terus jenten bacana biasa nah syuru biasa yah syuru itu leres telepat dua nana leres upami yah syuru mumpulkeun Gusti Allah kamaranehna, upami nah syuru mumpulkeun kami Allah kamaranehna, gitu benten dah gitu. Ina ngangge nun ngangge ya, seureun ngangge nun seureun ngangge nu ya. Oh nun atuh nu seureun ya. Yauma nahsyuruhum ngeunaan poe ngumpulkeun kami Allah. Kamaranehna makhluk. Ibnuni macana kalawan maken nun, macana kalawan maken nun, ibnuni macana kalawan maken nun, waliyai waliyai yuk kalawan make iya, kalawan make iya, waliyai yuk kalawan make iya, ayillahu ayillahu tegesna tegesna domirna rujukana lafad Allah, rujukana lafad Allah, ayillahu tegesna domirna rujukana lafad Allah, al-khalqa al-khalqa kasa kabeh makhluk, kasa kabeh makhluk, al-khalqa kasa kabeh makhluk, jami'an jami'an halna sakabehna, halna sakabehna jami'an halna sakabehna, wa yuqalu wa yuqalu yang diomongkan, yang diomongkan, wa yuqalu yang diomongkan, lahum kamaranehna, lahum kamaranehna, lahum kamaranehna, naon naon ya ma'syaral jinni, ya ma'syaral jinni, hei golongan jin, hei golongan jin, tegesna setan setan, tegesna setan setan, ya ma'syara jinni, hei golongan jin tegesna setan setan, qad istakthartum, qad istakthartum, teman-teman geus ngalobakeun marane, teman-teman geus ngalobakeun marane, qad istakthartum, teman-teman geus ngalobakeun marane, minal imsi di manusia, manusia minal imsi di manusia, bi ihwaikum, bi ihwaikum, sabab nyasarkeunana marane, sabab nyasarkeunana marane, wa ikum sabab nyasarkeunana marane, waqala waqala jeung ngomong, ngomong waqala jeung ngomong, saha auliyauhum, saha auliyauhum sapirang-pirang kakasih maranehna setan, sapirang-pirang kakasih maranehna setan, saha auliyauhum sabirang-birang kakasih maranehna setan, alladzina alladzina tegesna sabirang-birang jalma anu, tegesna sabirang-birang jalma anu, alladzina tegesna sabirang-birang jalma anu, aqauhum aqauhum ngagugu maranehna alladzina, ngagugu maranehna alladzina kamaranehna setan, kamaranehna setan, minal insi minal insi di manusia, manusia minal insi di manusia, omonganana omonganana rabbana rabbana nuhun Gusti Pangeran Abdi Sadaya, Gusti Pangeran Abdi Sadaya, omonganana rabbana nuhun Gusti Pangeran Abdi Sadaya, di
Istamza'ah kesenangan sahabatuna sawareh te urang sadaya sawareh ti abdi sadaya sawareh ti abdi sadaya dibaktin ku sawareh nadei intafa'a geus-geus parantos ngalampahan Al-Insu Manusa Saha Al-Insu Manusa Bidazinil Jinni Bunga hiasna jin tegesna setan Asyahawati Kana pirang-pirang syahwat Asyahawati Kana pirang-pirang syahwat Wal jinnu Jeges ngalap mangfaat jin Ita'atil insi Kungaguguna manusa Ita'atil insi Kungaguguna manusa Lahum Kamaranihna setan Kamaranihna setan Wabalagna Sarang parantos dugi abdi sadaya Wabalagna sarang parantos dugi abdi sadaya Ajalana Kana waktu abdi sadaya Ajalana kana waktu abdi sadaya Alladhi anu Ajalta Parantos nangkos gen gusti Ajalta parantos nangkos gen gusti Lana Ka abdi sadaya Lana ka abdi sadaya Wahua Ari eta waktu Yaumul qiyamati Eta poe kiamat Yaumul qiyamati Wahada Yukta ari omongan Wahada yukta ari omongan Tahassurun Eta ungkapan kana langsaan Tahassurun eta ungkapan kana langsaan Minhum Dimaranehna anu ngagugu ka setan Minhum dimaranehna anu ngagugu ka setan Qala ta'ala Adawu Gusti Allah Ta'ala Ala lisanil malaikati Ala lisanil malaikati Dauhanana Annaru Arinaraka Maswakum Eta pangungsian marane Maswakum Makwakum Tegesna pangungsian marane Makwakum Tegesna pangungsian marane Khalidina Halna sapirang-pirang anu langgeng Khalidina Halna sapirang-pirang anu langgeng
bilang anu langsung fiha fiha dina eta neraka dina eta neraka fiha dina eta neraka illa ma illa ma aging anu aging anu illa ma aging anu syaa syaa mersakeun mersakeun syaa mersakeun syaa Allahu Gusti Allah Gusti Allah syaa Allah Gusti Allah minal auqati minal auqati yatana pirang-pirang waktu yatana pirang-pirang waktu minal auqati yatana pirang-pirang waktu allati anu allati anu allati anu yakhrujuna yakhrujuna keluar maranehna keluar maranehna yakhrujuna keluar maranehna fiha fiha inna eta allati inna eta allati fiha inna eta allati isyurbil hamimi isyurbil hamimi ikut nginum cai anu kacida panasna ikut nginum cai anu kacida panasna isyur bil hamimi ikut nginum cai anu kacida panasna fa'innahu fa'innahu karena sanya nyana eta cai anu kacida panasna karena sanya nyana eta cai anu kacida panasna fa'innahu maka sanya nyana eta cai anu kacida panasna harijuha harijuha eta luareun eta seuneu neraka eta luareun eta seuneu neraka harijuha eta luareun eta seuneu neraka kama qala ta'ala kama qala ta'ala sakumaha parantos kadawuh Gusti Allah ta'ala sakumaha parantos kadawuh Gusti Allah ta'ala kama qala ta'ala sakumaha parantos kadawuh Gusti Allah ta'ala dawhanana dawhanana thumma inna marji'ahum thumma inna marji'ahum tuluy sanyanyana tuluy sanyanyana pangbalikan maranehna pangbalikan maranehna thumma inna marji'ahum tuluy sanyanyana pangbalikan maranehna la ilal jahimi la ilal jahimi eta esku eta estu kana raka jahim eta estu kana raka jahim la ilal jahimi eta estu kana raka jahim wa an ibni abbasin wa an ibni abbasin hadam diriwayatkeun ti sayyidina abdullah bin abbas hadam diriwayatkeun ti sayyidina abdullah bin abbas radhiyallahu anhuma wa an ibni abbasin hadam diriwayatkeun ti sayyidina abdullah bin abbas radhiyallahu anhuma lawan annahu lawan annahu sanyanyana eta emma sanyanyana eta emma lawan annahu sanyanyana eta emma iman eta tetep di jalma eta tetep di jalma fima eta tetep di jalma alima alima anu parantos kuninga anu parantos kuninga alima anu parantos kuninga saha Allahu saha Allahu Gusti Allah Gusti Allah saha Allahu Gusti Allah annahum annahum kana sanyanyana maranehna kana sanyanyana maranehna annahum kana sanyanyana maranehna yu'minuna yu'minuna eta iman maranehna eta iman maranehna yu'minuna yuna eta iman maranena fama lamaka alilabatma fama maka alilabatma fama maka alilabatma bimakna man bimakna man eta tetap kalawan makna man eta tetap kalawan makna man bimakna man eta tetap kalawan makna man inna rabbaka inna rabbaka hanya nyana pangeran anjeun hanya nyana pangeran anjeun inna rabbaka hanya nyana pangeran hakimun hakimun eta anu maha bijaksana eta anu maha bijaksana hakimun eta anu maha bijaksana fi sun'ihi fi sun'ihi ina ciptaanana mantana hakim ina ciptaanana mantana hakim fi sun'ihi ina ciptaanana mantana hakim alimun alimun Qur'anu maha uninga Qur'anu maha uninga alimun
hakimun Qur'anu maha unik ya khalqihi ya makhlukna eta pangeran ya makhlukna eta pangeran ya khalqihi ya makhlukna eta pangeran wa kadalika yang kalawan seperti itu kama matta'na secara geus nyenangkeun kami Allah kama matta'na secara nyenangkeun kami Allah. Usadal insi usadal insi asa pirang-pirang anu daloraka ti manusa asa pirang-pirang anu daloraka ti manusa usadal insi asa pirang-pirang anu daloraka ti manusa wal jinni jeung ti jin wal jinni jeung ti jin ba'dihim tegena sawareh ti maranehna tegesna sawareh ti maranehna ba'dihim tegesna sawareh di maranehna di ba'din usawarehna deui di ba'din usawarehna deui di ba'dhum tegesna sawareh di maranehna sawareh di maranehna ba'dhum tegesna sawareh di maranehna di ba'din usawarehna deui bi ba'din usawarehna deui wali ajadikeun pamimpin kami Allah wali ajadikeun pamimpin kami Allah Minal wilayati Alilafat wali Eta menang nyokot Dinalafat wilayah Minal wilayati Alilafat wali Eta nyokot dinalafat wilayah Ba'dal zalimina Asawarehna jalma-jalma anu zalim Ba'dal zalimina Ba'dal asawarehna deui Ba'dal asawarehna deui Ay ala ba'din Tegesna kasawarehna deui Ay ala ba'din Tegesna kasawarehna deui Bima kusabab perkara Kanu anu ayah maranehna Yaksibuna Etam usahakun maranehna Yaksibuna Binal maasi Binal pirang-pirang kamasiatan Binal maasi Allahu'alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.